jam kemudian. Jadi maneh teh ngadepo tetehnya. Jadi maneh teh ngadepo eta teh dina IQ option. Entong kitu ieu. Ngobrol we ieu entong di kitu-kitukeun we. Ngobrol ya ge biasa wae. Eta teh beuteuk naon IQ option. Geus tong dibahas ieu gitu ieu. Nomo. Lain Lain orang ngabahasna judi slot aya mah. Mam, mana pernah main binomo tuh? Udah pernah. Ya, cair juga ieu anjing. Dia cai biasa aja. Lain juga apa tuh kuluban ieu. Oh kulub jahe. Lain kulub jahe. Ku aing dibejakeun mana bieu teh PT naon bieu teh anjing. Juga kulub. PT naon bieu ku aing Bulu hayam. bejakeun ku aing mah bieu. Juga rasana juga seungitna juga seungit bulu hayam anjing nu dikadu di leong. Eta kan di maneh? Mana orang ya? Jahe. Cobaan. Cik ieu orang cobian ieu. Panas. Sarua ieu. Sarua aja. Nah aja. Maneh hilang perasa sih kan teh. Corona. Oh iya. Nah, Ku aing didaftarkeun Wisma Atlet. Sorangan na kaca. jahe merah. Udah kayaknya. Terus ngeunangan ieu. Coba aya kotak kritik dan saran teu mam dina jahe merah eta. Rasa maneh siga hayam dikulub gitu kuduna. Bagus. Jadi maksud maneh datang ka dieu ngawe aing 10:30 anjir. Nanyakeun geus sare can cenah mah. Aing geus lelenggutan mau. Urang teh hayang Urang hayang sebat cenah jeung ngopi. Gitu hek ka dieu. Da urang mah rek sare niat. Lain siapa? Aing ngadenge keluhan rumah tangga aing siapa? Da aing mah moal berkeluh kesah. Berkeluh kesah kita. Daripada ngadengin cerita rumah tangga maneh. Tanah abi. Oh samakeun atuh. Sia, cek sensor. Sensor. Soalnya jadi pendengar anjing. Rumah tangga tuh. Rumah tangga tut. Nah, ceritanya cenah. Ya apa yang aing alami. Jadi rungkatnya kabeh. Eta teh si Citra teh kumaha jadina? Terus ngebahas awe ieu. Biar ieu. Rungkat. Ingat kata-kata sponsor dan Patrick. Naon cenah mah? Teruslah mengocok Patrick nu eta. Lain. Sukma deketnya saha sih? Mananya? Naonna? Awewe. Kemarin masa ieu. Acan sih can intens. Belum waktunya beureun. Tapi mana mengungkapkan ke orang dina hati terkecilnya mah sudah ada keinginan ji. Ya heuh tuh kabeh kitu mun mana kitu sih. Sia tanya cok budak kelas genep SD anjing. Siapa? Setiap orang anjing. Siapa out of context? Setiap orang tanya si aing budak kelas genep orang SD. babaturan arurang. Mana aya baturan si Mujib budak kelas genep SD. Aku babaturan mana kelas genep SD? Oh, di kampung aya anjing. Jib hayang kawin can, moal arek nengale beko. Tapi dai budak orang yang stek ade ayeuna teh. Teka rasanya. Siling tinggi kamari teh ieu. Menjodohkan saya hi. Jeung Chinese deui teh. Jiga nama Chinese sih. Sana Jessica, Evelyn, Karin. Au Karin atuh. Bawa au Karin. Tinggi. Karin ngopi. Cek aing teh mau kodimahan we. Geus teu? Tinggi. Da mah mungkin teu geulis di gas mah nya. Ah henteu oge. Ada siapa nu geulis di gas. Goreng mah moal. Rengkan. Sok teu ngaca teh anjing. Mane kudu boga 3 eng gitu nah. Dan rasaan ieu beungeut aing ragujeun geuna ka bogo aing mah gareulis ieu. Tapi cang tang itu si pemajikan mah. Aing nanya ka mana? Aing mana mengakui teh itu. Nah, Bawa ke bogo aing mantan-mantan aing. nyetong ningali masa lalu sih. Ente ningali masa lalu aing nanya mengakui teh. Mengakui ya.
Ngan ujungna tong rungkad oge. Tong jadi pamajikannya goreng patut. Dibawa ka mana teh. Jadi rungkad. Wah, nu goreng patut ieu. Naon atuh? Aya kan nu pantas jeung nu teu pantas. Teu good looking urangnya. Mam sudut pandang mencari jodoh mam. Apakah yang harus yang Pokoknya mah pinapsueun dulu? kebahagiaan hakiki imam itu ketika sudah tidak ada lagi kemiskinan di dunia ini. Moal aya mam. Warung eta aing ngeri ke definisi kebahagiaan. Depikeun ka dewa Neptunus muncul ke udara ge moal. Tidak ada penderitaan. Oh penderitaan. Mana sih ga Ai biksu tong nih. miskin makan jelema. Aing penderitaan lu boleh edan deui levelna. Ya, Lu udah edan deui. Nyeri huntu Ari penderitaan ya. miskin mah kan terbatasnya. Maksudnya sorry nya misalnya Miskin mah kayaan lah. menengah ke atas Ya. kan udah miskin ya. Kayaan lah. Nu bisa ada harti lokal sapoe kan bisa disebut miskin. Aya derita mah rek nu bongar, nu menengah, nu miskin ge aya anjing. Nu edan deui levelna. Jadi ngecepatkan cinta. Binatang. Penderitaan tiada akhir. Matak teh. Gitu hirup Sok emang gak baca teh bang tenan naon. semua. Aya rekaman. Dan disensor lah kurang ya. Jika tadi ngomongin babaturan kan gua yang disensor. Engke mah ieu lamun kitu. Kumaha? Ulah jadi di-cut. Naon Tuh tulisan. aing teu bisa. Neangan atuh ieu meh keren. Oh bener. Siapa? Aya ketang na VN. Ye, menurut mana kumaha ieu metaverse? Mana sapa can metaverse? Mana kan geus nyaho kripto ya. Nya mana geus nyaho kripto. Urang nek nanya metaverse apal can? Nyaho ieu. Metaverse? Berarti apa? Anu meuli lahan digital. Kan digital. Aing teu ngarti. Ngerti asup akal jeung aing mah ieu. Tapi dibeurina ku kripto yi. Nya Dibeurina ku kripto. Kan kieu aing meuri ngaranna meuli lahan teh berarti kudu aya meureun eueuh. Ukuran are eta nek ditinggali dina naon. Ayeuna aing balik nanya ka maneh. Nya, maneh meuli kripto. Kripto teh naon? Duit, Pak. Heeh. Mata uang ya. Heeh. Dicabak bisa teh ku maneh nanya. Lain masalah dicabat henteu. Nu jadi poinna kan nilai tukarna ieu. Naik turun naik, tapi bisa diduitkeun teu. Akhirna bisa kacabak teu. Kacabak kan? Bisa dicabak, bisa Nya, dicairkeun gitu. henteu maksudna kieu. Lamun eta jualan lahan, heuh. Anggar cai aing mah teu asup akal ieu. Kecuali kieu lah juga misalnya kieu. Tokopedia Ya. nyadiakeun 1000 toko gitu bener nya. Ya. Urang teh gue dagang di Tokopedia. Tapi orang kudu malah hijau toko gitu lain ieu. Dengan syarat lah. Dengan syarat tertentu. Ada daging ieu. Mana mau ngalung. Sok urang mah Mana cenah daging deui. Aing teh cenah. Teuing magong. Ras ante Mam, aing kumaha menurut Mak ente Situ tentang mah bahas metaverse? kalari itu lieur ieu. Bahaya tuh mah bacotan Lain peuting. masa ngabacotan beuting. Bisa ayeuna mah ngagibah batur sih teh. Pengeunahna bacotan beuting mah beuh deui. Si Imam mau speak cenah. Iya, meureun kan bermain teh make VR. VR betul. Tah jadi nya jiga lahan atau mungkin Banner lah. banner. Oh, tapi apart, lamun- atau aya wahana gitu. Jadi jika main game we meureun. Tapi lebih ke kita Jadi kayak orang bisa menikmati cuman Apal anu ieu nya engke make sarung tangan anu bisa lamun urang dina hayalan eta nyabak sesuatu jadi tong ngebayangkeun. da urang mah pasti kadinya ieu. Ngaranna ge lalaki normal kene. Imam masih melamun. Lamun urang nyabak motor gitu dina VE nah. Lain Japanis lain. Nya kaharepna mah kan kitu ieu mah tina awalna heula. Japanis pas. Sia. Vokabulari bokep bisa apaan deui anjing. Aduh bagoy. Rungkat aja gimana anjir.
Duh, gila anjing. Anu ngarahkeun ngomong bokep saha? Eta make VPN keneh teu HP. Oh, itu berlaku ye. Make DNS Google ya. Lu edan deui. Lu edan deui aduh, kudu berguru urang euy. Itu make DNS Google. Dia juga masih benangkeun Telkom. Iya nanti. Jadi kumaha menurut maneh lahan digital teh kan AIEG mah mempermasalahkan. Henteu kieu lamun lahan digital tujuan kahareupna anu bisa tadi dinyabakna. Sesuatu berarti kan eta mah virtual ieu. Investasi dong ke depannya mah. Nah, Investasi atuh. nya kan ieu aya nu ngaranna investasi memang sinya kahareupna mah, tapi kan urang teh kudu inget umur umat Islam teh ayeuna teh tinggal 30 tahun deui. Gedang dia teh perang Armageddon. Ayeuna urang meuli 30 tahun deui mah geus eueuh internet teh ieu. Balik deui ke zaman batu. Nu ya peternaknya. Oh. Namanya geus paling bener mah peternakan ieu. Diajar Berapa beternak. aing kudu kaun 4D-nya SPMB. Geus SPPTN. wah deui geus kudu ngadalil deui eta mah. Menurut ente kumaha Mam metaverse? Ai mah kontradiktif kan. Ai orang menerima saja. Dai, orang lain masalah menerima tuh. Tapi mungkin cara menikmati teh gitu, jadi orang teh masuk ke satu dunia gitu, no, lain di real gitu. Jadi menikmati rumah atau fasilitas rumah nanti dengan cara itu, jadi misalkan kumanya, mungkin imah orang letik gitu. Terus pakai VR misalkan, jadi serasa gede gitu. Meren gitu. Mana badag Mam 2 lantai ya teh. Oh misalkan. Oh. Meren teuing tapi anjir dalakan can aya. Mun sapi di Jadi lamun ngomong Mendingan aya nama kieu ngabahas ieu aing Untuk tadi ieu. maca berita. Kiamat PNS segera mendekat. maksudna wah naon deui. Situ percaya. kiamat PNS teh kumaha maksudna kela aing teu ngarti. Ya, aing tadi maca. Geus mana ayeuna kan geus lulus SKD. SKB geus tong. Deui kiamat PNS. Maksudna kiamat PNS teh kumaha maksudna? Iya. Moal kagaji apa kumaha Jadi konteksna? kiamat ieu pokoknya. Konteksna kumaha? Da ieu geus penting Mam. Masalah lalaki mah kitu. Terus betul. Masalah Kiamat PNS mungkin di depan mata ini buktinya. Si NBC Nya maksudna naon kiamat baca. PNS? Orang screenshot Mam. Bisa jadi bukti gitu jang pendengar kita. Jokowi lebih pilih robot daripada PNS. Birokrasi yang efektif dan efisien harus melibatkan teknologi di dalamnya. Bahkan untuk posisi admin PNS bisa digantikan robot kecerdasan buatan. Geus make AI lain. Edan. Tapi efektif oge, Bray. Tapi ada satu bidang Nah, nu teu bisa make AI. Lamun misalnya mana ngerasa eta efektif, geus aing mana rek SKD gitu deui. Geus tong milu geus. Gedeng deui kiamat. Berarti dipecat gitu maksudnya. Lain kiamat. dipecat. Cai aing ge kagok. Ayeuna mah ieu geus we beternak geus eueuh deui. Nah kumaha tuh ngomongkeun Iya, beternak. dangekeun. Orang naha make ngomong beternaknya ieu. Di zaman cenah cek sababaraha riwayat Zaman Nabi Isa. ento di zaman Nabi Adam tapi kan Nabi Muhammad anu jumlahna Rasul 314 jeung Nabi aya sabaraha 100.000 sekian itu. Kumaha Mam? Kabeh eta eueuh nu teu jadi peternak, kabeh peternak. Gembala lah. Penggembala, semua nabi dan rasul itu adalah penggembala. Untuk domba-domba, wow. Jangan dilanjut. Nah, maksud aing teh ieu. Sensitif konten. Berarti kan peternakan itu mimiti aya dunya. Heeh. Tapi kan ka nabi terakhir teh kan ka ayeuna teh ieu. Teu pernah paeh. Internet mah kan karek kamari ayeuna. Tahun 80-an, geus mulai go publiknya, aya tiba heula geus aya mah kalangan terbatas, Pak. Mahal. Gitu ieu. Jadi geus ulah beternak ieu. Geus terbukti itu zaman jelema aya ti ka ayeuna.
Jeung tinggal ieu Sumuhun bos-bos beternak. peternak eta. Sumuhun, abi setuju ka kaula teh. Eueuh nu miskin ieu. Iya, saya setuju Pak. Hutangna loba ieu. Iya, saya setuju Pak dengan statement Anda. Masalahnya tuh, apakah saya bisa masuk ke peternak gitu? Pertanyaanna lain bisa atau henteu. Apa tuh? Daek atau henteu. Daek mah daek wae. Nah, lamun daek sok mulai. Da beternak itu bukan berarti maneh kudu langsung melihara 200 ekor sapi, 200 ekor ayam, 100 ekor kambing. Ternak. Seni maneh ayeuna meuli hayam anu koneng nya tong warna-warni. Tong anu dipilok eta mah. Anu dipilok anjing, nu koneng, Sukana pae. nu koneng tak kumaha carana tapi ka bisa didahar ku maneh. Nanti ngaranna teh DOC ya. Heeh. DOC. Sebenarnya teh DOC nanti berat. 7.000. Jadi udah Gini naik deh. Kumaha mau dibatikeun aing biasa nangge goceng. Dipilok we ku aing. Simpan we pun es. Ayeuna dipilok mah ieu. Eta teh Jual cobaan. lain goblok. Hidup enggan mati pun segan eta teh hayam teh. Lamun di hatchery namanya di tempat penetasan nama eta teh geus ieu anjing nu geus kudu diapkir. Apkir teh dipaehan. Heeh, diapkir mati. Ngan dibawa ku batur dipilokan. Ini Oh. Kaharti berarti DOC nu arek paehnya. Lain arek paeh kuduna eta diformalin paehan. Berarti bisa penyakitan oge nya eta DOC nu Iya. kumaha tah mah. Seni beternak mah kitu. Lain orang ayeuna karena orang-orang peternakan ya, anu cek aing realistis eta, anu geus terbukti lah. Ayeuna orang ngomongkeun ayeuna ku Covid nu geus terjadinya. Omset pertanian, peternakan lain turun ke Covid teh. Bahkan pertanian mah naik omsetnya 30%, sok tukang sayur. Yo loba anu meulina ieu. Bahkan impornya di negara luar oge nya kamari pas Covid. Heeh. Ayeuna orang ngomongkeun teknologinya ieu. Benar, orang setuju bahwa nanaona enak kudu disebutkan ke teknologi. Iya, Termasuk dunia peternakan ge bisa lepas dari teknologi. pasti administrasi mah kudu lah. Cuman nu tadinya lamun misalnya enterek investasi sok naon meuli toko kana itu. Tapi ulah jadi naon teh? Ulah jadi Non real. acuan utama maksud orang teh. Oh. Teu nyaho ke juga Bitcoin ya, harga baheula harga 10.000. 10 tahun kemudian jadi 1 miliar teh nganyakal teh awagong. Nya. Boga mana Bitcoin baheula. Teu. Si gumong bogaan udah 3 Tilu Bitcoin. adiahan. Kudu tong dijualnya. Ti game da biasanya mah gift Heeh, gift gift game teh nya. Gitu ya. Nah, eta teknologi teh semakin berkembang. Coba eta kirimkan ke orang nu screenshotan nu tadi Jokowi. Tapi dai dunia guru ge da ti baheula teh nabi teh guru bagi umatnya gi. Teu bisa. Nah, maneh mah kitu konfrontasi jeung urang teh. Dan nabi teh guru bagi umatnya ieu. Perspektif guru teh loba ieu. Kumaha tah sok. Jelema nu jago nonton bokep jadi guru bokep. Ngerti? Lanjutkeun. Maksud aing teh kieu. Iya teori mah kan. Ini teori. Sok. Jadi ngaranna guru teh kan kumaha perspektif ieu. Bener. Nah, baheula Aristoteles, orang mikir kayaknya baheula Aristoteles bisa terkenal ti ka ayeuna dengan teori-teorina. Filsuf manehna mah. Heeh, filsuf. Berarti kan aya tugas filsuf naon tukang ngalamun dia sebenarnya. Pemikir lah. Heeh, pemikir tukang ngalamun. Ngabayangkeun eueuh sebenarnya mah ieu. Lamun dipikir-pikir ke urang ayeuna gitu. Cuma nah teh bikin ka ayeuna eta teori-teori manehna melekat gitu ka ayeuna. Bahkan aya teori Aristoteles nih yang terkenal. Nah, Jika kamu tidak mau dikritik, naon ya ngaranna teh jangan
jangan mencari panggung nih, jangan terkenal, jangan hidup lah pokoknya. Terlengkap ya eta ngomong. Terlengkapnya. Aduh aing poho deui. Tina TikTok dia. Itu maksud orang teh. Banyak perspektif di guru mah. Benar bahwa guru, tapi kan sebenarnya guru itu balik deui nya. Aya guru teh. Jadi kumaha dipakena ieu. Tukang copet, jago copet. Ngajarkeun kanu anyar main cara nyopet guru lain ieu. Latih itu. Guru lain ieu. Lain. Guru ieu. Lain. Guru. Lain. Karena mau mengajarkan pendidikan yang baru atau teknik yang baru guru ieu. Jadi kumaha perspektif ieu. Mun kurang pelajari mah ngalatih jeung Nya kemampuan mendidik mah anyar. beda, Bro. Mendidik dan melatih mah beda. Eta mah lebih ke latihan nyopet. Henteu ieu. Jadi Dan pendidikan SMK, copet SMKG guru ieu disebutna guru SMKG. Lain pelatih ieu. Guru-guru SMKG disebutna lain pelatih. Ya, Guru. Nya, tapi sok secara teknis eta cek maneh ngalatih atau ngadidik. Ngalatih loba nama ieu nyeun baud, nyeun mesin. Teu bisa ieu asup teori teh eta. Yang ngadidik atuh, Brat. Ngadidik atuh kan konteksna sekolah. Nya, sanes sekolah, tapi lain berarti guru-guru SMK disebut pelatih. Ya guru mah guru atuh. Teacher will be teacher. Nya, ngan maksud urang teh, poinna lain didinya ieu. Guru teh cek urang kumaha perspektif ningalina. Aya nu bisa jadi ke perspektif negatif, aya jadi positif. Tapi dah copet mah latihan, Brat, lain jadi guru. Bahasa eta ieu diri. Tapi yang ada tetep kumaha aya perspektifna ieu. Henteu ieu mah perspektif mah maneh mung eleh. Lain mung eleh ieu. Tuh, jelema nu eleh debat nu geus kapatahkeun argumenna nyebutna pasti kitu wae ka urang ieu. Nah, Padahal eta argumenna anger teu bisa asup ieu. Bisa dipatahkan. Tuh, jelema-jelema nu dipatahkeun argumenna ku urang pasti nyebut maneh mah mung eleh. Eta teh aing teh geus lain sakali dua kali. Lain perspektif na teh maneh mah mung eleh eta bener. Tuh, teu bisa ieu. Nah, Teu bisa. jadi gitu. Karena perspektif maneh geus terpatahkan, argumen maneh terpatahkan nih. Nah, Jelema-jelema nu eleh debat pasti ngomong kitu sia mah keras kepala mung eleh padahal argumennya terpatahkan eta teh. Lamun rek ngomong kitu ulah mawa konteks eta ieu. Patahkeun deui ku argumen. Dewasa ayeuna mah debatna. lain masalah dewasa teh nah ieu mah. Ieu mah guru jeung ngalatih beda gitu. Nya, Tuh, guru jeung kan ngalatih. nya eta mah geus nya. Henteu, guru jeung ngalatih beda. Benar setuju. Beda eta. Tapi cek urang ge nu di SMK, nya di SMK. Lobana diajar matematika atau diajar ngalatih nyieun baut, ngalatih ngarangkai mesin motor, eta latihan lain. Eta mah kan pendidikan masuk Nya, kurikulum. tapi kan praktek ieu. Ayeuna urang nanya, Eta praktek ieu. kurikulum copet aya udah eueuh. Entah ngomongkeun jeung kurikulum ieu mah urang geus teu asup konteks kurikulum mah eta mah nu dijelaskeun mah jelema anu hayang nyopet diajar kaju jago nyopet cek jelema nu diajar nyopet guru jelema nu ngajarkeun nyopet manehna Pak guru Guru. copet gitu. nya guru walaupun daek teu daek guru Jadi ingat ini apa preman pensiun. Heeh. Saat dosen ieu sebutna ge dosen. jadi maksud urang teh kumaha perspektif bisa negatif bisa positif gitu. Oh ini guru saya yang dulu mengajarkan saya. Nah gitu nih. Tapi kan bisa negatif yang positif, bro. Ini pelatih saya yang ngelatih saya bisa apa? Bisa tapi jelema anu ngalatihna eta bisa disebut guru Karena hakikatna guru teh singkatan digugu jeung ditiru. Teu ngomong ke digugu jeung ditiru nu positifna hungkul jeung nu negatifna oge bisa. Oh, perspektif kituna. Ente ai guru teh singkatan digugu jeung ditiru. Digugu ditiru. Heeh. Tapi kan tadi disebutkan digugu ditiru yang baik henteu di. Jeung nu goreng lagi bisa mah ni. Berarti kurang lengkapnya. Ya. Guru berarti guru baik kuduna. Nah, guru baik. Guru baik. Jadi digugu dan ditiru yang baik-baik. Yang baik-baik.
kurang lengkap ya. Kurang lengkap, iya. Geus lah ya nama Tuh, argumen mana terpatahkan ieu lain berarti aing mung eleh ieu. Henteu, mana mung eleh. Tuh sama. Gitu lah, heran aing. Teu bisa, Mana mung eleh. teu bisa ieu. Jelema-jelema nu terpatahkan argumenna ku urang sok kitu wae ka urang teh aneh dah. Lain masalah argumen terpatahkan nih mah Yi. Kieu ieu nya data hancurkan ku data. Argumen patahkan ku argumen ieu. Nggak mau Tapi kieu bisa. cek argumen itu argumen orang asup akal teu. Asup akal ieu sok sik di rek ku ente di naon isina nama ditolak-tolak kira asup akal. Ya orang tanyakan ke pendengar setiap podcastnya. Komen di handap si Egi mung eleh. Itu bisa ieu. Argumen patahkan ku argumen ieu. Tapi argumen orang dah asup akal ieu si kumaha ge. Ngasup akal. Nya. Ngan intina mah maneh mung eleh. Tuh. Debat ieu. Loba ini ngomong gitu teh jelema-jelema nu bahwa nyebut aing keras kepala teh sebenarnya jelema-jelema nu mung eleh oge da lamun maneh bisa menerima argumen urangnya maneh mau aya kalimat mung eleh da maneh ge yang menang. Geus jiga filsuf maneh semakin tua. Henteu jelema-jelema nu nyebut maneh mah mung eleh berarti maneh ge yang menang bener. Aya meunang. Oh gitu sarua wae mung eleh aja. Tuh. Asup akal teh, asup akal. Asup sih, asup. Iya. Jadi pada kesimpulan nama Egi tidak mau kalah argumen. Tah jelema nu Eta ngomong- fakta pan. anu jelema nu Henteu ngomong- fakta nu- eta. lamun jelema nu ngomong kalah argumen berarti manehna ge hayang meunang sebenarnya. Bener tuh ieu. Lain mana mematahkan teori orang gitu. Inya. Teori guru. Teori guru tapi asup akal tuh. Asup sih. Nggak sih, perdebatan nih. Nggak perdebatan nih. Ketika aing aya ngalantur tak asup akal berarti geus urang eta tadi bisa disebut mung eleh. Gitu ieu. Mas aya nama ieu da rokok di dia aya 2 bungkus. Iya teh podcast disponsori ku maneh, minuman ku maneh. Aing sare ieu tadi teh goblok. Sukan gawe nya. Sukan gawe ya aing nih Bang Safi suka di aduh. Jadi kumaha sih sebenarnya step by step jadi peternak nu handal teh sih sepengalaman maneh ya mah. Ternak mah handal mah Apakah segi learning by doing. manajerial atau gimana gitu. Learning by doing heula. Learning by doing. Ngomong-ngomongkan manajerial. Da eta mah manajerial mah nya. Pada akhirnya nama setiap jalan lagi bisa ieu. Setiap jelema bisa. Setiap jalan mah pasti bisa ieu. Nge-manage diri sorangan teh. Nya. Namun di perusahaan. Learning by doing, geus eueuh deui. Learning by doing berarti lakukan heula nya bari belajar gitu kan. Heeh. Tapi peternak pertama nu nggak punya pengalaman atau dia belum pernah nyentuh itu ada kemungkinan berhasil atau enggak sih? Banyak ki pertanyaanna manehna daek keneh teu ngulik atau nyerah gitu. Da aing ngaranna ayeuna berhasil atau henteu mah nya geus aya jalan masing-masing. Yang penilaian orang kan mereka ketinggalin di luarnya. Nya tah ayeuna kan ketika manehna misalnya gagal melakukan hiji treatment, manehna daek deui teu melakukan treatment yang lain sehingga manehna menangkan formula nu bener. Ente udah gagal berapa kali berarti itu? Nya, ayeuna ngomongna TK di eta mah. Emang kolot-kolot baheula kumaha gitu ieu. Tah sania hurung ieu, si imam ngambek ki kedeung deui. Mam, dia tuh di dia. Jadi konteks nate konteks jadi sanyo mana mah jadi karena sanyo itu konteksna. Si Mitsui sedotannya ku semburannya mantap. Soalnya itu gelis Bagong. si Mizu. Aduh, bagong terjun ieu lieur aing ge. Itu tuh Anda pencapaian dalam peternakan tuh apa itu Brad? Yang telah Anda temukan gitu. Temukan naon? Ya yang kamu udah temuin nih, kamu tuh beda dari peternak yang lain.
Kan Anda kan sarjana peternakan nih. Orang ya tergantung ya. Concern orang kan di sapi. Di apanya nih? Di makanannya atau di Ya, apanya? Nutrisi kan kamu kan? jurusan orang dirinya. Cuman Nutrisi maksud pangan, orang kan? teh naon ngabedakeun urang jeung lainnya. Ya orang punten-punten ya, orang berstatement kieu. Mulai dari teknik merek Arab, teknik nyuntik kesehatan hewan sampai manajerial data orang bisa ya. Sapi. Sapi, tapi cuma di sapi, lamun di hayam malah cenah bisa. Kalau unggas belum. Unggas pernah oge orang boga pengalaman. Pernah kan. Tapi diajar deh. Cuman expert di sapi. Seperti sapi. Oh berarti nantinya kita milih ya itu. Jadi itu teh kita milih ya berarti. Maksudnya setting naon teh geus teu neun HP ngobrol wareg geus tong sutang setting. Tadi setting bingung lanjutkeun nu tadi. Jadi ini pemirsa ini teh kepotong ya. Berarti obrolanna ieu lieur. Enggak apa-apa isinya daging semua berat. Aing mah emang daging kabeh. Ini yang Naon? ini yang pendengar kita tunggu tuh gitu. Jadi ada insight baru gitu. Inside naon ieu? Insight penglihatan. Emang aing iya naon teh anjing. Aing lamun Itu maksudnya teh babaturan NTG nih. Ini kan peternakan tuh ada berapa kelas sih? 4 kelas ya? Lebih. 9 kelas ada. namun hubungan anak kelas jeung Fakultas peternakan ya Papet ya. Kan elo bapan mahasiswana. Ente kan jalurna di sapi ya. Teman Anda ada kali yang di babi kan. Di misalkan kuda. Irung mana juga manusia ieu. Itu maksudnya tuh kan aya milih nu lain kan teman ente. Iya. Kenapa ente nggak milih hewan yang nggak biasa gitu kayak Pegasus gitu? Hayang nama aing teh buaya ieu. Cuman aing merefleksikan diri. Jadi terjadi Anu ternak buaya gitu. aya ieu. Ayahnya. Aya, Di mana loba. eta? Di Subang aya. Subang aya. Eta jang naon eta? Di Belanakan. Buayana jang naon sih? Nya diternakeun di ala kulitna. Oh, di ala kulitna. Emang siklusna buaya sabaraha tahun? Urang teh nyaho ieu. Ente enggak Perdalam memperdalam. mana hayang ningali siklus buaya, tinggal siklus diri sorangan we. Aing lain buaya. Aing lain buaya setan. Jadi maksudna teh tapi Anda mah tahu kan ini siklus sapi mah kan udah mendalam banget lah. Tahu ya. Ya. Kenapa Anda memilih sapi? Terpaksa ieu, baheula emang lowongan gawena di dinya. lain ku hayang-hayang teuing. Lain hayang milih teh. Jadi ngadek gol eta teh emang kudunya. Gitu. Lamun teu kitu aing teu menang duit ieu. Ini anak kan di Unggas tadi udah pernah kan katanya. Berapa tahun sih dulu tuh? 2 tahun. 3 ya. Di bidang apanya nih kan ada banyak nih, ada daging kali kan, ada telur, Orang di penetasan. Nu jadi DOC. DOC itu ya. DOC itu for your information, ayam-ayam yang kecil ya. Day old chick. Day old chick. Biasa ngomong chick. Enggak emang bener. Ngomong chick anjing. Emang bener i, day old Mana chick. Google chick anjing geus beda tadi Google tah. Chick teh. Kok. Kok kan ayam jantan. Kok. Ayam jantan. Kok eduduldu itu kan Kok. bahasa Inggris nama kongkorongok eta teh. Bahasa Kongkorongok. orang kongkorong teh kok eduduldu. Kok dulu. Eh. Tapi bisa nggak salah lanjut lah. Jadi 3 tahun Anda di penetasan. Jadi perusahaan Anda itu menjual DOC. Lebih basah di mana sih, Bro? Bahasa naon ieu? Enggak, maksudnya setelah itu Jika Anda lebih bahasa di sapi, soalnya aing ngapoe nyemprotai sapi. Bahasa ngapoe aing. emang di kandang ayam tuh basah. Emang di kandang ayam tuh basah. Bahasa oge. Enggak basah gitu ya. Bahasa di tukang nama kan nyemprotan alatna. Jadi setelah itu Anda ke sapi kan? 3 tahun lagi ya. Berarti kalau pas waktu praktek pas kuliah itu PKL ya? PKL Anda di mana? Dikudai. Nyambung ya. Di kudanya itu bagian apanya? Iya. Tukang nyemiran dulu nah. Jeung marah ngawin-ngawinkeun. Oh berarti diternakin juga kuda ya?
Sumbawa kan ya, pusatnya di Sumbawa ya. Tuh, bukan lagi kuda Sumbawa, kuda iya. Jadi kuda yang paling bagus tuh kuda di mana itu? Yang Prabowo ya. Untuk itu iya. Jadi lamun kuda teh Heeh. aya tipe-tipe na iya. Hmm. Aya kuda teh ngaranna kuda thoroughbred. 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 Apaan tuh? Tah eta teh kuda-kuda di padang pasir. Hmm. Lamun ayeuna pemasok nanti Uzbekistan, Kazakhstan. Pokoknya mah nu dulu dipak ku Rasul zaman perang. Dikirim ya. Tah eta teh kelebihanna tina lumpat ieu. Kenceng. Jadi si kakinya tuh lebih panjang. Jadi yang lompat WHD. Berotot deh kan kakinya gitu. Itu justru ramping. Jadi kalau kurna badag tapi karena sukun ramping. Thoroughbred. Lentik lah. Kecil. Cantik lah katingalina teh. Cantik. Tah itu thoroughbred. Cuman kalau kelemahanana lebih beringas. Beringas, susah untuk apa namanya? Dijinakan mungkin. Heeh. Oh, berarti itu sapi liar, kuda liar ya? Ini aku udah lihat. Thoroughbred mah aya Terus oge tipe ada apa? warm blood. Warm blood. Gimana Darah sih hangat. nulisnya? Warm blood. Darah hangat. Warm blood itu bukan warm blood. Warm blood. Blood anjing, blood, lain blood. Warm blood. Tah, Darah hangat. eta tipe-tipe biasanya tipe-tipe kuda Eropa, Kuda Eropa. Andalusia. Yang dipakai raja-raja ya. Yang warna putih kan? Banyak warnanya. warna. Cuman tipe namanya lebih besar, cuman lebih pendek si kakina. Lamun nu kitu Lebih pendek oh ya. naon teh dipakai lompat lebih bagus thoroughbred. Cuman lebih jinak jeung bisa dilatih. Adanya di Eropa itu kudanya. Ya rata-rata tipe-tipe kuda Eropa. Kalau thoroughbred itu berarti di Afghanistan itu adanya. Kuda-kuda padang pasir. Padang biasanya. pasir. Oh, berarti itu dari padang pasir kalau dibawa ke sini masih bisa hidup deh. Bisa hirup ya, sarua urang daerah tropis. Justru anu rada adaptasina kuat mah wamblod. Masalahnya mereka tinggal di daerah subtropis. Loh mahi. Ekutah deh kan. Pengaruh banget aing oge. Jadi yang di mana itu PKL dulu tuh? Pak Lembang ya? Di Denkafkud. Parompong ya? Heeh. Bandung. Jadi lamun misalnya kuda thoroughbred dipakainya jang lari, jang lintas alam, lintas trek lah, lintas jungle, lintas Oh, buat balap itu ya? Kuda balap. perang. Kuda balap bukan? Heeh. Nyata nu bagus mah kawinan antara wamblood jeung thoroughbred. Kebanyakan nu di daerah Kafir mah kawinan wamblood jeung thoroughbred. Kalau yang di Sumbawa itu berat. Kan itu dia udah Sumbawa menjadi mah, adat kan? Aya deui. Itu khas Sumbawa ya. Kelemahanna kakina parenek cuman tina kekuatan HD kuat. Dan juga urang mah iyalah kuda kampung gitu. Namun urang main bola jeung orang kampung kan di parungnya kan urang suguna nyeri tah jiga kitu ieu. Perumpamaanna teh gitu. Manehna mah nyeker gitu nya urang make sepatu tapi urang nu nyeri. Jadi sepatu orang dijebol. Oh, tah jiga kitu ieu eta mah kuda Sumbawa. Kuda Sumbawa. Tapi Anda lebih suka kuda mana, Bro? Kuda Itu yang di PKL Anda itu kebanyakannya kuda apa jenisnya? kawinan, thoroughbred yang bamblut. Hasilnya Nah, dinamain apa itu hasilnya? nya Torog blood. torog wambung. Torog blood. Teuing naon atuh aing teh nyaho bukan mah kawinan we antara kuda lokal jeung kuda Eropa biasana. Terus waktu Anda di sapi nih, itu Anda ngurusin sapi lokal apa gimana? Dua nana ieu. Gimana? Kalau untuk bisnis bagusan yang mana? Iya. Tergantung market. Ente yang ngincerna naon. Orang pengen yang duitnya cepet, pengen cepet dijual gitu. Ya sapi Australia Australia. Tapi regulasi mungkin ya berat. susah. Kita nggak bisa sembarangan kan ngambilnya. Nggak bisa. Standar harus terpenuhi.
Itu kita belinya ke broker apa langsung ke Australia? Importir. Importir. Oh, Jadi orang yang suka ngimpor ya. kayak importir i. Ada minimal pembelian nggak, Yi? Ada i Berapa, Yi? 2.000 siki 2.000 siki. seshipment satu tongkang. Cuman kan kebanyakan ayeuna misalnya satu kapal kan 2.000, tapi orang kan bisa oge misalnya maneh beli 100, orang beli 1.800 gitu. Oh, direcah. Berarti bisa gotong royong ya. Bisa i. Banyak itu yang pengusaha di Cianjur kayak gitu, Yi. Banyak i. Kamu kayak yang kesel gitu, Yi. Iya i. Apa, Yi? Siapa aing teh di imah teh mau ngomongkeun pagawean. Ngomongkeun tentang pagawean aing udah. Bukan, bro, ini kan insight yang baru. Mana nanya di insight kok yang duruk ya. Ngomongin insight yang baru, bro. Insight teh naon sih? Insight itu penglihatan. Ternyata naon emang aing buka internet keenam aing. Saya Lain buka maksudnya teh. dan aing teh mata batin aing. Ada ini yang baru lah, maksudnya teh ada ilmu yang baru gitu buat pendengar kita. Gitu, berat. Lihat i aing teh tadi ti isu teh karek balik magrib teh geus ngomongkeun pagawean i. Ayeuna ngomongkeun di pagawean. Enggak, ini bukan ngomongin pegawaian, lebih ke pengalaman Anda maksudnya. Pengalaman Bisa Anda, share lah. Anda. Mungkin nanti ada investor yang mendengar podcast ini kan kita nggak tahu, berat. Benar nggak? Pakai Pak Haji dudungan mana nun dengan dengena. Datang di beja-beja. Tapi untuk ukuran sapi kita masih kekurangan pengusaha nggak sih, berat sebenarnya? Sangat i. Sangat. Oh, berarti masih ada kesempatan dong ya buat Yang kurban wae Jawa Barat teh. Jawa Barat tuh ya. Jawa Baratnya hanya bisa menyediakan 40% i. 40%. 60% itu dikirim dari daerah luar. Dari mana tuh, Ji? Noba ini di Jawa Tengah, Jawa Timur, Oh, Lampung. Tapi daerah yang lain tidak kekurangan berarti. Ya matak manehna bisa ngirim kan beureun, manehna lebih di ditu. Ya, memang stok sapi paling besar ayeuna lamun ningali tina data BPS di Jawa. Jawa Timur. Jawa Timur. Itu emang mereka populasi sapinya banyak sekali apa ada peternakan Eta mah yang jadi gede banget? kieu orang Jawa Timur mah, khususnya orang Jawa punya prinsip sih. Bahwa investasi yang baik itu di ternak. Mendarah daging ya. Nya, jadi manehna walaupun misalnya jadi berpikir kieu punya ternak itu sebagai bentuk investasi untuk orang Jawa mah. Beda jeung orang Sunda mikirna kan. Iya. Orang Sunda mah kan beli emas, Iya. beli tanah. Beli- Kalau untuk karakter orang tak apa aslinya, cuman orang pernah ngobrol dengan orang Jawa. Memang gitu investasi terbaik bukan investasi maksudnya sebuah hal yang lumrah investasi itu di ternak. Bobogaan merenya. Nya. Cekelan. Nah matak kenapa banyak akhirnya di Jawa Timur emang gitu i masyarakatnya emang kumahnya resep beternak lah ya bener. Karena aya prinsip eta nu tadi. Itu mereka di rumah punya kandang masing-masing apa gimana? Bisa banyak gitu. Ini apa rumah teh misalnya buka 5 ekor. Berarti gede juga ya rumahnya. Tapi kan misalnya tina sakampung aya sabar 100 kakak misalnya 50 kakak kan mungkin wae anu boga 1 ekor, 2 ekor, 3 ekor. Kan di total mah bisa sabar ratus deui. Gitu. Tapi kita juga bisa melek kan ke depannya maksudnya. Duit masalahnya sih itu gede sih sapi itu. Nya tapi sakalina paeh ge dah rugi. Iya, duit itu. Tengah bohong lah bisnis mah. Modal badag untungnya badag tapi hutangnya badag. Masih dihukum ekonomi eta mah. Orang ngamodal ayeuna 10.000 nya. Dengan harapan mereka. Orang ngamodal 10.000 dina mentokna lamun misalnya bisnis sehat kan gitu teu lepas tina 10%. Berarti orang ngabebeunang 1.000. Perak lah. 1.000. 1.000 lah. Ada teh. Ya begitu pun sapi ayeuna manehna menang 100 juta nya meureun we da modalna 1 miliar. Kecuali Bitcoin i. Bola beli 80.000 akhirnya 1M i. Iya, itu lonjakan yang sangat drastis ya, berat. Jadi maksudnya nya asup logika lah nu gitu mah. Untung badag nya modal lagi ada badag. High risk high return.
Entah high grade kan beda. Kalau high grade kan tadi 80.000 isukan jadi saem. Gambling itu bro ya, bukan juga ya. Enggak gambling juga, Ji. Namanya gambling itu ketika mana itu menganalisis Jadi slot itu ya. jadi slot. Jadi slot. Kumaha bebenanganana eta mah, Ji. Kona mencet tombol menang naon maneh. Siga babaturan urang. Bro, nginjem heula lah. Sugan we cenah. JP jackpot. Gade heula motor. Aduh, ampun. Emang sekarang lagi trending juga sih judi slot gitu kan. IQ option, binom toad. Ya iya sih intinya nama pandemi, Ji, efek pandemi. Jelema loba cicing di imah, Pusing ya. apa main internet. Terus ku himpitan ekonomi oge, urang kumaha cicing kudu menghasilkan. Kaduana kan. Ayeuna internet geus nya banyak lah iklan-iklan meureun. Gitu. Salah satu platform oke kan. Heeh. Menghasilkan duit. Tapi teh judi oge berarti. Iya sih. Cek kurang sih perlu sih ya. Belajar sesuatu yang baru mah kayak kripto gitu. Perlu sih cek kurang. Tapi berternak juga saya akan melakukannya itu. Kamu kan sudah nih. Oh, kamu muntah lagi, Bro. Heuy itu tadi teh aing teh ngalalasa itu mah. Aing jadi diajak ngobrol wae. Ya udah tuh. Kita belum sudahin nih, Brad, masih panjang. Aku disetel di 1 jam 50 detik. Oh iya, siap ya. Ini dia nama gitu beternak mah. Menyenangkan. Simpel sih sebenarnya beternak mah. Tempatkan ternak sesuai habitatnya, intinya nama eta nyaman. Gitu. Kalau temen saya yang peternak sapi tradisional mah katanya asal daek ngarit katanya. Saha ieu? Hmm, Saha? ada di Lembur. Asal daek ngarit. Kan Mang kieu Ian namanya Mang Ian. logika lagi, logika orang yang logika ieu. Sebenarnya rek sapi, rek doma, rek hayam, mereka itu hewan liar. Hewan liar ya? Hewan liar Yang ada di alam. yang ada di alam. Berarti habitat aslinya di mana? Di alam, Ji. Hutan alam. Rek di hutan, rek di padang, pokoknya di alam. Padang jauh. Sumatera Barat. Padang rumput, Ji. Savana, Ji. Lain Sumatera Barat lain. Lain. Disebut nanti ya Lain Bajuang Basamo lain. Berjuang bersama. Salero Bundo, Ji. Salero Bundo. Jadi hakikatnya kumaha? Ya, hakikatnya kan mereka itu hewan liar. Ya. Cuman didomestikasi. Sebutan nanti. Dicangcang, dijadikan hewan ternak, dianakeun. Dipecut nih, jadi cangcut. Dicangcang dipecut. Kita rek ngomongin BDSM ri. Aduh, ulah. Jadi konten porno nanti, berat. Nah, maksud berarti. Nah, kulantaran didomestikasi, didomestikasi sehingga muncullah di kandangan. Nah, logikana ayeuna hewan nyaman teh di alam liar. Nyaman. Tak kumaha carana orang ayeuna walaupun di kandangan tapi tetap ngarasa manehna di alam liar. Salah sahijina naon? Di alam liar aya rumput. Bener tuh? Daek mata kamu didomestikasi di kandangan ya orang kudu nyadiakeun rumput. Kudu ngaritnya. Kudu ngarit. Henteu ngarit ge meuli kumaha pokona mah manehna kudu merasakan kenyamanan itu. Gitu. Tapi itu konsentrat itu. Makanan pendamping itu mungkin ya. Nya suplemen itu Suplemen. karena suplemen. Dikasih Tapi logikana gitu. kandang juga kan terbuka yang sapi yang industrial yang gede mah kan. Bebas rek terbuka rek tertutup oge kumaha penting mah nyieun hewanna nyaman. Da ayeuna terbuka walau aya hewanna teu nyaman mah jang naon. Tertutup are hewanna yang teu nyaman mah jang naon. Iya, kayak cewek ya.
kalau nggak nyaman mah ngapain diterusin gitu kan. Iya, iya. Kita ngomong-ngomong cewek, Yi. Apalagi kalau lanjutnya nginjem duit ya, tapi nyaman gitu. Eta mah gelut cek aing. Siang ngebahas soal anjing. jadi personal gitu. Oh jadi intinya mah ya kita harus apa namanya, hewan liar tuh itu ilmu baru itu Gi. Ya, akhirnya ada hewan naon wae. Terlepas dia hayam, kuda, domba, kambing, sapi, buaya. Intinya mereka itu hewan liar, ngan didomestikasi. Gitu. Dijadikan ternak, dianakeun ku sorangan. Intinya kumaha hayang ternak hade kumaha carana nyieun nyaman, geus eueuh deui. Awe ge dijieun nyaman mah. Kabur nih. Siang nyindiran aing ge. Berarti mah tak kabur ge teu nyaman awe na kehet. Hai nyaman teh kumaha sih etana make HRP wae gitu kan nyaman make HRP menurut aing mah. Henteu ieu aing geus nyobaan kabur-kabur keneh. Pakai HRP banyak mana tuh Honda HRP deh. Kan Jadi intinya kitu ieu. Kudu nyieun nyaman. kudu nama. Kita kan hewan liar oge nya berarti manusia. Kudu nyaman di kandangan di mana. Dan baheula wifi tapi nah jadi nyaman jelema teh sok. Heeh. Hewan liar di si modifikasi. Non domestikasi. Oh, orang baru tahu itu berat. Maksudnya ada ilmu itu ya. Orang baru tahu tuh ayam tuh liar. Nya, Aing kira peranakan gitu. galus ban kifa. Ieu Apaan tuh? ngaran hayam teh. Galus ban kifa. Ayo oge jadi ingat babe. galus ieu. Jadi inget babe jahil aing. Makanya ayeuna aya kopi gilus ieu teh kopi hayam. Kopi ayam nu bener. Meureun anjing. Gilus eta main galus aja. Henteu ngaran ieu na ngaran Latin. Ini siga dosen wae. Enggak, ini mah cuman insight baru. Mana nanya di insight bingung geus dijelaskeun ku urang. Jadi maksudnya teh ada ilmu baru gitu bari pendengar kita tuh. Ya pokoknya mah rek terlepas hewan naon wae nya, rek hayeuna lauk naon. Intinya nyaman itu mah. Gitu. Tapi harus nggak sih kita ngambil ahli gitu seseorang gitu untuk Nya sebenarnya kan lamun ayeuna ahli orang ngomong karena shortcut ya. Memangkas jalan pintas lah. betul. Karena kieu lamun orang ti nol. Untuk menjadi seorang ahli itu dibutuhkan waktu anu henteu sakedeung ieu. 10.000 jam dan lah, ya. trial and error anu henteu cukup sakali jeung modal jeung waktu nu teu saeutik. Maneh ayeuna nyaho sapi atau di kandangan ya. Nyobaan tinggi atapna 3 meter. Hareudang sapi teh. Anu ngabangun 3 meter Duit eta. di duit. Begitu cenah teh nyaman hareudangeun sapi teh. Di ruang duitnya. Duit. Taikeun 5 meter. Tiris katirisan. Di ruang deui pas 4 meter nyaman tah. Trial and error fungsina ahli teh geus tong ayeuna nyobaan 3 jeung 5 langsung we 4 gitu. Eta mah shortcut. Tapi apakah bisa? Teh semua orang bisa gitu. Dengan pengalaman. Cuman lamun misalnya ayeuna tina nol hayang jadi expert nyaeta dibutuhkan waktu jeung biaya anu henteu saeutik jeung tekad anu kuat. Ayeuna mun tadi geus 3 meter nya duit beak keur dijadikeun 5 meter teh. Beak modal. Beak kabur beak modal. Bearing Sapi hareudeung misalnya teh. Bearing geus nutup deui nya. Kur geus ditutup teh program kur teh. Aduh, Gitu ya. MM-an pastinya lain ratusan juta deui ya ta. Jadi sebenarnya apakah butuh ahli? Ya Butuh. tergantung, henteu disebut butuh juga. Butuh sih mun peternakan badak mah industrial gede mah. Iya.
Cuman maksud orang itu sebagai shortcut gitu. Sebagai jalan pintas gitu. Orang teu kudu ngelakukan trial and error deui jeung nu ngabutuhkeun waktu jeung biaya nu loba. Geus nu Geus we langsung 4 meter nyeun teh gitu. Karena pengalamanna kieu secara teorina kieu gitu. Secara praktekna kieu dibuktikan di lapanganna kieu gitu. Ye. Jadi ngerekrut Anda tuh penting. Nya urang teh bisa nyebutna penting atuh henteu. Ya urang anger gawe di batur akhirna mah. Ya tenan naon, Bran. Sembari ngumpulkeun modal, ya. Ya. Jangan habis sama juga kieu sama si inisial. sia geus teu ngomong deui. Astagfirullahaladzim. Terus diinjem duit tak ulah. Ye. Dulu cek aing lah. Dah banyak kan berat teman maneh juga kan yang jadi peternak Ya, jadi gede gitu. Kalau orang tuanya kaya, privilege. Intina Intinya kolot beungar we. shortcut ya. Shortcut itu shortcut kolot beungar. Pengalaman aya. Ke rumah anak nahli, ilmu Pan. aya. Anak nahli, Pan. Duit teu boga. Gawe di batur. Gawe di batur, iya. Gawe di batur lah. Cuman lamun misalnya ayeuna urang hayang ngomongkeun shortcut nya neangan investor. Investor loba bentukna ieu. Loba. Bisa kolot. Bisa bank. Bisa nomor saya batur. Bisa kolot sorangan. Oh, bisa. Privilege. Gitu. Jadi investor sama tetap. Investor. Gitu. Ini pinjamannya super lunak. Bisa pinjol. Pinjol terbatas we. Oh gitu lah. Tapi Anda pernah juga kan nyobain nyari investor kan? Pernah ya. Kenapa udahan? Meninggal ya. Innalillahi. Bener lupa saya itu kisah. Itu udah hampir ya itu proyek gede itu. Tapi Anda nyaman kerjanya di sapi apa di ayam? Nyalamun ayeuna sesuai keahlian mah. Sebenarnya orang tuh niat-niat di sapi sebenarnya mah. Sesuai kebutuhan. Sesuai kebutuhan sebenarnya mah. Cuman orang ngerasa 3 tahun di hayam
Oke, segitu aja deh podcast kita. Yang penasaran nanti ada 1 jam berikutnya. Mungkin nanti pas seger kitanya. Oke. Pas saya sedang libur. Oh iya iya. Kamari. Iya, iya, iya. Orang mau cuti. Gara-gara ngapok. Makanya subscribe, like, and share. Awas. Terima kasih semuanya. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.